Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala amma ba'du. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil 'azim wa a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul hal yastawil 'alimuna wa la ya'lamun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu ya ibna Mas'ud julusuka sa'atan fi majlisil ilmi la tamassul qalaman wa la tutabu haqqan khairun laka min itqi ala fil raqabah wa nadruka ila wajhil alami khairun laka min alfi qirasin wa tasaddaqta biha fi sabilillah wa salamuka ala alim khairun laka min ibadati al-sanah. Alhamdulillah, puja sinarang pujina urang panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Rahmat sinareng salamna mugi dilimpahkeun ka junjungan urang habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para sahabat dan para tabi'in, ka para atba'ut tabi'ina, ka jami'ul ulama wal awliya was sholihin. Mugi kanjatkeun guru-guru urang sadaya mugi ka urang sadaya, mudah-mudahan sing aya dina rahmat sareng pangampunan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Para dulur sadaya yang dihormati kuring kuring, pertama-tama urang ngiring nedak mati sadayana milehna kalarasan nya Pak Haji anu bieu Pak Haji aja anu biasa di dieu anu janten DKM di dieu Masjid Al-Ikhlas ieu tos tiludeun teh bangun teh sajudeun nuju teu damang nya nuju utur nuju anak di sadayana, mudah-mudahan berkah Fatihah urang sadaya anu ngadorong kana rohna, mudah-mudahan anjeunna sing dibaparinan di kesehatan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah. Muna ka urang sadaya anu ngiring ngadoakeunana utama nama sing kenging kaberkahan dina pada ngadoakeun batur wa ala hadhihi wa ila hadrati Rasulillah khususun ila rohmin Bapak Haji Aja Sukaja. Allahumma rabbana zidni wa sayyi'ana syafi ya syifa ila syifa Amin. khair Amin. innaka ala kulli syai'in qadir wa nunazzilu qur'ana huwa syifa wa rahmatul mu'minin wa la yazidu dhalimina illa khasara. Amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya wal din. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi 'ulumihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam faqihun wahidun mutawarri'un asyaddu 'ala syaitani min alfi 'abidin mujtahidin jahilin warahim. Masih kena nerangkeun hancanya kita bergaul nyatana bab ilmu sareng keutamaan jalma anu ngagaduhan ilmu. Kasauran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengenai keunggulan ilmu dan keunggulan orang yang berilmu. Mana faqihun wahidun, hiji jalma faqih, wahidun hiji jalma faqih, mutawari'un anu wara. Faqih teh langsung faqih teh alim bi ilmi syariah. Anu disebut faqih teh jalma anu nyaho kana ilmu syariat disebutna faqih.
ngaran ilmuna disebutna fikih, ngaran pelakuna jalmi anu ngagaduhan eta disebutna faqih. Contoh ieu telah rukun Islam aya sabaraha hiji? Rukun Islam aya sabaraha hiji? Aya 5 hiji. Syahadat 2, salat itu, zakat 4, puasa 5, haji. Ta eta teh ilmu fikih. Eta sebabna nganyahokeun rukun Islam 5 adalah bagian dari ilmu fikih. Urang anu nganyahokeunana disebutna faqih. Disebutna faqih anu nganyahokeun kana masalah ilmu eta disebutna faqih. Dan pada faqihna dina bidang eta hukul pangintennya sanes bidang lain. Jadi wahidun mutawari on hiji jalma faqih anu mutawari artina mutawari teh anu waro artina waro teh naon bitarkil maharim fahuwal mubtadi bidzalika. Nyatana jalma anu ninggalkeun paharaman disebutna jalma waro. Waro teh nang waro teh jalma anu ninggalkeun kana paharaman apik atuh waro teh nya. Lain beureuh lain waro. Waro mah jalmi anu apik ninggalkeun kana paharaman disebutna waro. Asyaddu ala syaitani min alfi abidin mujtahidin, leuwih banget leuwih berat ala syaitani pikeun si setan min alfi abidin daripada yang harapan 1000 jalma ahli ibadah mujtahidin anu mujtahid artinya benar-benar dina ibadahna tapi jahilin anu bodoh. Waroin bari jeung waro di kaumpulan jalma nu berilmu teh dieu ya. Nan jalma anu hiji jalma berilmu tapi apik teh ngajaga kana kadaharan tong boroning masalah barang haram barang subhat pun teu wani ngadahar. Naon subhat teh disebut halal lain, disebut haram oge lain. Al halalu bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma subhatun. Ari halal eta bayyinun jelas, wal haram jelas. Ada di antara keduanya mana subhatun subhat. Nu kumaha subhat teh? Subhat teh di antarana contoh misalkan orang yang usum caah di Cikao tuluy we museuh. Ari begitu museuh teh bebeunangan teh lauk lele. Emang biasa teh di Cikao aya lauk lele? Pasti aya anu ngingu. Aya nu ngingu eta lauk teh. Tadina terus kabawa ku caah paling we ka Cikao ta eta teh lauk lele anu hasil museuh urang eta teh barang subhat artina samar disebut haram. Nya ieu lauk disebut haram da urang mah manangalan di Cikao. Disebut halal da biasana di Cikao mah aya lauk lele. Nah itulah disebut subhat. Cuma nu ngaranna subhat sok condong kana perkara anu haram mantapan ulah we. Barang subhat mah tong wani-wani ngandahar. Itu yang sok condong kana haram. Logikana lamun urang aya manggih belut setengah badanna haram, setengah badanna belut, setengah badanna deui orai. Kira-kira daek moal ngadahar. Ya moal. Ya moal daek ngadahar naon sababna? Kabawa nu halal kaelehkeun nu halal ku haram. Ida jeta al halal wal haram golaba al halal al haram anil halal. Di mana ngumpulkeun barang haram jeung halal maka barang halal kaelehkeun ku barang anu haram. Contoh urang teh usaha teh nyandung. Usaha teh nyandung, nyandung salah pamajikan nyandung usaha. Lamun beurang mah urang teh usaha anu halal, tapi penting mah urang usaha kerajinan tangan. Apa tuh kerajinan tangan? Eta nya ngagambaran hayam batur, kabel batur, gitu tah.
Beurang orang usaha teh halal atau kieu lah contoh nu aya di masyarakat mah urang teh di imah teh boga warung. Ari ngawarung halal apa haram? Halal nya. Tapi di sisi lain di suatu usaha yang lain urang teh ngabogaan deui usaha nu lain eta misalkan sok ngarentenkeun duit jadi bang emok nginjem-nginjemkeun duit. Nah hiji tah harta urang teh barang anu halal anu warung naon jeung barang anu hasil renten ta eta teh ngelehkeun perkara haram kana sesuatu anu halal. Sok sanajan cek paribasa nangan saukur kacampuran duit warung teh kacampuran duit hasil renten dengan saukur 1000 ngagolang didinya kabeh we beunang. Sadayana mengatakan hati-hati dina barang perkara anu ieu mah moal alus ngelehkeun kanu goreng tapi setitik kan cek paribasana teh setitik air susu sebelahna rusak karena setitik naon eta damnya paribasa eta. Jadi kaelehkeun perkara anu halal ku perkara anu haram. Katakan tong coba-coba pantas model penjalma daek salat teu daek zakat maka salatna teu diterima. Sebalikna daek jalma daek zakat tapi teu daek salat teu diterima. Daek salat teu daek zakat salatna teu diterima. Daek zakat tampu salat tanggung diterima. Jadi dua hal ieu zakat jeung salat merupakan satu kesatuan anu moal bisa dipisahkeun. Jalma salat teu daek zakat salatna moal ditarima. Naon sababna salatna teu ditarima? Sabab dina awakna aya barang haram. Barang haram di mana? Apan urang matara kuapal. Apan tina barang anu teu dijakatan. Dina barang anu teu dijakatan teh aya hak batur. Jadi orang ulah agul-agul ting ulah sombong-sombong ting pada orang geus rumasa zakat dagang. Misalkan orang usaha omset urang teh misalkan ratusan miliar dah intinya teh aya hak batur anu kudu dikaluarkeun. Lamun dina 1 juta teh 25.000. Carana kumaha ngitungna dina zakat dagang? Cara ngitungna dina zakat dagang hitung barang nu aya hitung barang duit nu beunangan, hitung hutang di luar anu kira-kira diarepkeun keneh mayarna. Lamun geus teu diarepkeun tong dihitung. Jumlah jamleh eta jumlah barang nu aya, jumlah duit nu aya, jumlah hutang anu diarepkeun keneh mayarna. Kalkulasikeun kurang persenkeun nu gampang mah dina 1 juta 25.000 tos we kitu. Tadi dina 1 juta teh, dina 1 juta hasil usaha orang teh aya 25.000 anu merupakan hak batur. Dikaluarkeun eta hak zakat urang teh ulah sombong-sombong teh urang mah lain mere barang urang ka batur tapi mere hak batur ka batur. Sabenerna mah kata mah kitu 2,5% gitu. Aya hak batur tah dina 1 juta teh aya hak baturnya eta 25.000. Dina 25.000 ieu berarti hak batur. Lamun didahar ku urang haram apa halal? Haram. Kari-kari geus tepung taun urang teu daek zakat. Geus nepi kana nisabna zakat nyaeta 88 gram emas. Tinggal hitungkeun we. 88 gram emas, sagramna emas sabaraha juta, sabaraha ribu kalikeun 88 tah harta urang, omset usaha urang geus nepi can kana nilai eta. Nilai 88 gram emas eta carana. Tapi urang can nepi nya leuwih alus zakat. Kajen can nepi kana nisab oge. Misalkan omset usaha urang teh karek 10 juta. 10 juta ya omset usaha urang teh can nepi kana nisab hayang sedekah mah zakat we hayang zakat mah zakat emang najan tajan wajib.
Nah, upamana ieu mah geus nisob dina sajuta teh 25.000 hak batur teu dijakatan tah. Usaha urang mimitian tanggal 1 Muharram usaha teh. Geus 10 tahun tanggal 1 Muharram deui berarti geus wajib ya waktuna ngaluarkeun zakat dina usaha urang dan dagang urang. Ternyata teu dijakatan namun ngarasa lebar, da emang lebar teh. Yakin pasti tong moroning anu teu ngarti jelema ngarti we geus sok lebar gitu. Dina dompetna aya 2.000, 5.000, 10.000, 100.000 pasti opsi pertama nu dipilih nya nu 2.000. Ta eta kaluarkeun di dinya. Lamun teu dikaluarkeun 25.000 eta ya upamana teu dikaluarkeun digegeuweuk we. Digolangkeun deui dibelikeun barang. Misalkeun digolangkeun deui eta berarti 25.000 anu merupakeun hak batur eta teh pacampur. Nya pacampur jeung barang urang kadahar otomatis sadayana jadi hal. Ta eta mantakan jalma anu daek salat tapi teu daek zakat salatna teu ditarima sabab naon dina awakna aya barang haram. Syarat sahna, syarat ditarimana salat adalah naon anu dipake, naon anu dianggo, naon anu didahar ulah aya barang anu haram. Eta syarat ditarimana salat penjelasanna aya dina kitab Sulul Topeng itu. Tak perkalis eta begitupun sami nya sami perkara halal saeutik padahal kan halalna mah loba perkara haramna mah saeutik. Dina sajuta barang anu halal nama berarti 875.000 nu halalna mah sakitu loba anu halal nama nu haramna mah saukur 25.000. Dahak batur teh anu didahar ku urang eleh we nu 875.000 teh kaelehkeun ku 25.000 anu haram. Tuh. Begitupun sami di mana berkumpul idza jama'al amru wa idza jama'a di mana berkumpul sesuatu perintah dan larangan maka ngelehkeun larangan kana perintah. Eta kaidah kade. Kaidah eta teh bisa dipakai ku urang lamun teh make perkara nu anyar. Ya, di mana tadi kan nu kumpul haram anu halal nu eleh nu halal. Di mana berkumpul sesuatu nu haram jeung sesuatu perintah jeung faktor pencegah. Berkumpul perintah dan faktor pencegah, maka ngelehkeun faktor pencegah kana perintah. Perintah bisa dielehkeun ku larangan. Contohnya dur bedug lohor awewe salat. Nya awewe salat pas dur waktu lohor. Ari begitu asup waktu lohor datang we head men. Apakah eta awewe kudu salat henteu? Kada kudu salat teh eta awewe, arek salat, arek begitu rek keur wudu, head. Nah, diteruskeun tong. Entong. Tuh nya, ari salat perintah Allah lain perintah. Ari head perintah apa larangan? Perintah apa pencegah? Pencegah. Kaelehkeun perintah ku faktor pencegah. Salat teh diparentah ku Allah ngan ku sabab aya faktor sesuatu faktor pencegah anu ngalarang nya anu mantak ngaruksak kana sahna salat nyaeta head maka eleh we perintah teh ku faktor pencegah gitu. Tah urang eta jadi kaidah urang bisimangi perkara nu anyar tah pake kaidah eta. Pakai kaidah eta di mana berkumpul perintah jeung pencegah maka ngelehkeun si faktor pencegah karena eta perintah itu. Wihandainya jadi di antara nu laro nyaeta jalma anu teu daek ngadahar barang haram tong moroning nu haram nu makruh oge embung tong moroning nu makruh nu subhat ge embung eta.
pakina nu kitu asyadu leuwih ala syaitani leuwih banget cek setan teh leuwih banget ngagodana leuwih hese min alfi abidin mujtahidin daripada 1000 nya daripada 1000 jalma ahli ibadah mujtahid anu bener-bener dina ibadahna tapi jahilin bodoh tuh eta bisa ribuan kali lipat gitu 1000 kali lipat itu perbedaan anak antara hiji jalma nyaho kana agama daripada hiji jalma getol ibadah tapi bodoh kana ibadahna. Nah sababna ada jalma anu nyaho kana agama mah dina sakali beribadah nabi ku sabab make ilmu teh ya ku sabab make ilmu teh nyasar we jadi ibadah teh tapi jalma anu bodoh ku sabab jahil maksudnya bodoh tentunya bodoh teu nyaho kana ilmu agama salat dengan saukur tuturuti batur salat tilu salat batur puasa milu puasa nya otomatis dina salat lagi bujeng-bujeng kana ditarima sana henteu kada sana ge henteu kajeun teuing manehanana waro jalma bodoh waro anggar kaelehkeun ku hiji 1000 jalma abid ahli ibadah abid ya jalma ahli ibadah teh disebutna abid kajeun teuing 1000 abid bisa eleh ku hiji jalma alim anu waro tanya kan kacaritakeun dengan begitu Kanjeng Nabi badhe leuwih ka masjid ningali iblis rek ngagoda jalma salat tapi cicing ngajanteng ditanya Kanjeng Nabi teh iblis ari maneh karena di dieu Gusti abdi teh bade ngaganggu jalma nu salat di jero masjid eta tapi cenah teh jadi atuh nah lain lanjutkeun pagawean maneh cek Gusti Rasul teh apaan digigireunana cenah aya jalma nu keur sare atau Rasul teh heran ari mana cenah ada jalma salat mah jalma nu keur eling ka Allah ada jalma nu keur hees mah jalma nu keur lalai tong moroni inget ka Allah ka dirina sorangan geus teu inget jalma nu hees mah cek Kanjeng Nabi teh kitu. Nah, teu make sin ku jalma nu hees. Ya Rasulullah, eta jalma anu salat nya, jalma anu salat dan saukur rupana hungkul salat, ari jero nama teu milu salat. Sabab eta nu salat teh bodoh. Salatna ke ku kabodohanana lain ku ilmuna. Sedangkeun jalma anu digireunana nya eta jalma alim, artina jalma ngarti. Kuring masok sieun cik si iblis teh lamun eta jalma nu keur salat diganggu ku kuring tuluy nya tuluy batal salatna kanyahoan tak kudu gigireunana anu keur sare tah engke dibenerkeun atuh moal jadi meureunana nya meureun moal jadi kami teh ngagangguna da kaburu dibenerkeun ku jalma ngarti teh anu gigireunana anu keur sare teh itu mantakan cek Kanjeng Nabi naumul alimi khairun afdalun min ibadatil jahili. Tidurnya orang yang berilmu itu lebih baik daripada ibadahnya orang yang tidak berilmu, orang bodoh anu teu berilmu. Itu sabab naon? Sabab jalma ngarti, jalma berilmu dina sarena ge jeung ilmuna milu sare gitu. Sarena jeung ilmuna ari jalma bodoh namun bangunna gitu. Mantakan urang mah ulah ridho cicing dina kabodohan oge ngaranna masalah bodoh jeung pinter beunghar jeung miskin urusan Allah nu ngatur tetep urang usahakeun diri miceun ieu kabodohan hukumna wajib ya tawisna urang dirotinan ieu kemisan di Masjid Jami Al-Yahya dan di Senengan di Masjid Jami Masjid Al-Ikhlas ieu dimanapun urang ieu ngiring rotina niatkeun bahwa urang terek miceun kabodohan niatkeun ti ayeuna keneh Senin hareup aing bakal ngaji deui
kudu kitu nya naon sababna jalma anu maot man mata syahidan nya jeung jalma man mata pitolabil ilmi bahwa bainahu wa baini wa bainahu darjatan wahidan. Barang siapa orang yang mati meninggal dalam keadaan mencari ilmu, maka antara dia dan diriku cek Kanjeng Nabi hanya satu derajat. Deket jeung Kanjeng Nabi ke derajatna. Jalma anu maot dina kaayaan tolabul ilmi. Cek hadis innamal a'malu binniyat. Jadina amal teh kumaha niat mantakan niatan ti ayeuna. Ya, Senin ayeuna teh dalam Senin ayeuna urang rotinan niatan Senin hareup aing kudu rotinan kitu. Ngaran naon? Bisi urang umur, bisi kaburu dijajabkeun ku malaikat Israil, bisi kaburu ditoel manten ku malaikat Israil. Kan urang geus niat ngaji minggu hareup teh insyaallah dina maot teh maot syahid. Insyaallah nyamin mudah-mudahan sing aya bagian anak urang maot syahid. Najan urang dohir mah teh syahid, tapi cik Allah mah menang derajat syahid. Kumaha carana heuh kitu? Carana hayang maot derajat syahid niatan ayeuna Senin ngaji, Senin isukan aing kudu ngaji deui. Senin isukan ngaji, niatan deui Senin isukan deui aing kudu ngaji deui. Gitu. Jadi tong eureun neangan ilmu nya urang yang pun yang telah eureun ulah jadi alasan kesibukan pekerjaan rumah tangga nama segala mungkin alasan kesibukan cenah hampura can bisa hampura can bisa mentah hampura ka urang hampura mah ka Allah da urusan yang ilmu mah Allah kewajiban maneh yaitu mencari ilmu teh kewajiban maneh kalau ngeukeun kabodohan teh make mentah hampura ka urang. Tak gitu diantawisna nya siapa yang menang menang ganjaran maut saja gitu niatan orang dina saumur hirup orang moal pegat-pegatnya hari masalah sibuk dasar wae sibuk mah ya paling rupa-rupa sibuk mah yang sibuk nonton TV makanya sibuk yang HP sibuk gogoleran sibuk yang tenun sibuk ngopi sibuk ngobrol da sibuk sadayana oge jalmi mah masalah eta mah sempetkeun di ruang sabulan sakali atau saminggu sakali nah lebih baik eta unggal poe sempetkeun urang neangan ulah kosong dina setiap hari teh dina bertambah-tambahna ilmu urang lamun urang jelema dina sapopoena pan saukur mikiran teh pitayeun isit peujit maka fitrahna jelema nya finansial nang teh bekal anu dibere ku Allah nya anu dibere ku Allah ka urang teu kapake pisan naon bekal akal urang geus teu kapake pisan sabab naon tiap hari teh di pikiran yang usih peujit kita ayeun naon bedana jeung sato ari kitu mah jelema nu bedana jeung sato dina masalah eta mah lamun saumur hirupna mikiran masalah pitayeuh lain ulah da sami abdi ge sami usaha lain ulah kudu talabul halal wajibun ala kulli muslimin mencari sesuatu yang halal dawuh Kanjeng Nabi talabul halal mencari halal itu wajib dititah usaha teh kasab teh dititah ala kulli muslimin ke setiap jamaah Islam wajib lain ulah usaha wajib usaha ngan pedah eta dadina cita-cita urang teh tujuanna teh kadinya duit jeung duit sagala teh ulah sampai ka kitu lah usaha mah nya usaha pisahkeun dirinya antara kebutuhan badan jeung masalah katauhidan urang ulah nyampekeun ka nyandung ulah nyampekeun haknya teh hate urang nganggap duit itu adalah segalanya ulah ade heuh ge urang butuh kana duit dina pada syariat tetep urang hate urang ngajalukeun duit sebagai segalanya ke ulah nya cek Kanjeng Nabi dawan Sayyidina Ali sing saha jalma anu
tujuan hirup ngan saukur duit jeung duit ngan saukur eusi beujit eusi kadut jeung sagalana maka pamakomuhu makhraja minhu maka derajatna eta jalma makhraja minhu sarwa jeung nu kaluar ti eta beuteung sing sajalma anu dina setiap umurna orientasina niangan dengan studi teangna ngan saukur eusi peujit jeung eusi peujit nya maka derajat eta jalma teh sarua jeung nu kaluar di eta peujit naon jadi derajat jalma eta sarua jeung lamun orientasina ngan saukur kadinya gitu. Jadi maksudnya bukan berarti orang ulah mencari tapi orientasi orang ulah nyampe kadinya wae gitu. Tujuan pembangunan si peujit. Tujuan nanti usaha anu si peujit. Nah, terus ceramah ujung-ujungna mah si peujit. Kadinya we jeung kadinya. Jadi mencari hidup dalam agama mencari hidup dalam agama. Wa qala sallallahu ta'ala alaihi wasallam di anna syaitana kullama fataha baban ala nasi minal ahwa wa zayyana syahwat fi qulubihim bainal fi qulubihim setan saparantosna Allah taala diniupkeun ka eta jalma ruh nya juruh hawa nafsu eta ditiupkeun kana jasad jalma da wazayana syahwat fi qulubihim Allah taala ngajadikeun syahwat dina hatena jadi fitrahna jalma aslina suci salarasna ulun mauludin yuladu ala fitratil Islam sadayana fitrahna jalma suci ngan Allah Ta'ala ngadamel jasad jalma dina naon dina taneuh dina taneuh eta diasupan ku Allah Ta'ala teh segala kahayang anu berasal dari bumi contoh hayang dahar hayang minum hayang kawin tah eta kahayang syahwat anu aya dina jasadna hungkul diujilah si ruh anu tadina suci nyaho ka pangeranna eta si ruh teh dilelepkeun ku Allah Taala kana jero jasad dilelepkeun ku Allah Taala dina lautan syahwat. Nah didinya mulai teh itu mulai perangna jelema jeung dirina sorangan teh matakan urang mah tong sok hayang neangan musuh urang mah sadiri urang sorangan musuh tong sok hayang neangan saingan urang sorangan. Urang teh bersaing teh lain jeung batur lain jeung tetangga dagang lain jeung tetangga iman di lembur tapi urang bersaing ke sapopoe teh jeung diri urang sorangan jeung diri pribadi dina sapopoe urang teh apakah kaelehkeun kana syahwat apa urang meunang apakah urang numpakan syahwat apakah syahwat anu numpakan ka urang itu salarasna tadi dinya awal penciptaan teh ketika ditiup kena ropan emang nanti si tubuh itu kan dibentuk heula ku Allah Taala teh tujuh langsung jadi tadi kerjaan Nabi Adam teh betul dibentukkeun jeung mun nama jiga patung dina taneuh liat tanya di atas kitu begitu si patung eta nanti bentuk jelema eta jadi bentuk Nabi Adam jasad jadi si iblis asup karena mulut kayak asup karena mulut asup lewat mulut keluar dina dubur harita teh ngomong si iblis lamun teh mah Allah Taala mereka kawasan ka kami uludaskeun ku aing bangsa ieu di harita kana geus eta si iblis geus hasud ka anak turunan Adam teh padahal Nabi Adam mah can aya karek jasadna hungkul karek mangrupakeun patung hungkul harita teh. Nah harita kene si iblis asup lewat mulut keluar lewat dubur. Nah si iblis ngomong gitu lamun teh Allah Taala mereka kawasan kain ku aing diludaskeun ieu bangsa. Gitu cek si iblis. Katakan tong aneh.
permusuhan manjang begitu ka ayeuna gitu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam fadlul alimi 'alal 'abidi ka fadlil qamari lailatal badri 'ala sairil kawakib. Dari Rasulullah, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fadlul alimi, keunggulan seorang berilmu, 'alal 'abid, tibatan jalma anu ahli ibadah, eta kafadil qamari, ibarat keutamaan rembulan Lailatul Badri dina peutingan bulan purnama, ala sairil kawakib, ngangungkulan atawa ngaleuwihan saantaroning pirang-pirang bentang. Kelebihan teh lamun ngaranna banding-banding gitu nya, ngaranna banding-banding antara jalma alim jeung jalma anu teu alim. Ya eta kitu saperti bulan jeung bentang. Bulan kan sakitu caangna. Bentang oge caang salaras tamangan kaelehkeun cahayana ku cahaya rembulan anu katempo urang mah. Dawuhan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, fadlul alimi 'alal 'abid ka fadli 'ala ummatihi. Keunggulan seorang alim, orang yang berilmu, di atas orang-orang yang ahli ibadah tapi teu berilmu, eta ka fadli, seperti keunggulanku, seperti kelebihanku, cek Kanjeng Nabi, ala ummati, mengumpuli umat-umatku. Keutamaan kitu ta perbandingan teh, perbandingan jalma ngarti jeung jalma anu teu ngarti teh saperti perbandingan sarua jeung Kanjeng Nabi dibandingkan jeung umat Kanjeng Nabi. Bukan berarti jalma alim teh pangkat siga Nabi lain gitu lainnya, lain. Pintu kenabian sudah tertutup. Semua ayat Islam Nabi ya mimba. Tidak ada lagi Nabi sesudahku. Maksudnya naon? Maksudnya bukan berarti jalma alim teh jadi Nabi, tapi jalma alim teh jadi pewarisna para nabi. Al ulama warasatul anbiya. Ya, ulama itu adalah pewaris Nabi. Kan ulama nu kumaha salaras nama nu kumaha. Da orang jalma ngarti mah loba balatak di urang oge jalma ngarti mah. Nyata nu tadi nyata anu alim, anu waro, anu apik ninggalkeun anu haram, anu apik ninggalkeun kana haram ta eta. Jalma alim nu kitu lain jalma ngarti engko ngarti. Jika nu teu ngarti kalakuana gitu. Tah eta ibadah perbandingan seperti itu. Seperti itu sebab al ulama warasatul anbiya. Ulama adalah pewaris para nabi. Kumaha cirina ulama? Cirina ulama bukan berarti di kopea, bukan berarti di sorban atau make burdah jika arti model kieu lain. Ulama mah lain anu di kopea, lain anu make burdah, lain sorban badan, lain gamisna gede, tapi anu yahsyallaha, anu ngabogaan rasa sieun ka Allah eta ulama. Kajen teuing ustad, kajen teuing kiai manehanana, santri-santrina ribuan, jemaah-jemaahna pada carung tangan ka manehanana, ari teu boga rasa sieun ka Allah taala mah eta lain ulama. Ya ulamana ulama suk teh, ulama goreng, ulama dunia teh nya. Iman humpi angkopihim cenah-cenah abi Ustaz Syahid Johan mah iman imana bi angkopihim anu aya im kaimananna aya dina angkop wa duitihim jeung dina duit tayangan mah ulama teh kitu, guru teh kitu. Tayangan teh kitu kan model kitu teh geus langka lain teh. Lamun ngarujuk kana masalah nabi al ulama warasatul anbiya, ulama adalah pewaris para nabi, bisa jadi ya, bisa jadi langka nya hese na punganana jam yang model kitu teh. Bisa jadi emang jelemana anu unggal poe sok diledek ku urang eta. Bisa jadi eta,
tetangga orang teh dulur orang teh dan urang teh nyaho gitu. Mun ngarujukan di mah nyaeta ari jumlah nabi jeung rasul anu aya di alam dunya adalah 124.000 nabi. Ya, jumlah nabi aya 124.000 nabi. Tak bisa jadi pewaris lagi aya berjumlah 124.000. Mungkin ada cirian kekhususanana lain iya lain masalah. Ya, belum tentu ulama. Jelema loba santri belum tentu ulama. Lu penting mah boga rasa khusyah. Khusyah teh naon sieun naon ka Allah, sieun teu meunang rahmatna Allah, sieun kenging babendu ti Allah, sieun migawe paharaman ta eta khusyah teh. Kumaha atuh carana urang nya? Carana urang hayang ngabogaan khusyah teh sieun. Kumaha carana? Cek Kanjeng Nabi, ta'allamu fa inna fi ta'allumi khusyah. Ngaji sabab dina neangan ilmu bakal memunculkan kondisi rohani, kondisi batin, kondisi qalbu disebut khusyah. Ngaji intina ngaji supaya orang hadir rasa sieun, rasa khusyah ku Allah taala intina ngaji. Cekan dina kitu. Ngaji maneh sabab dina ngaji eta bakal ngahadirkeun khusyah. Naon khusyah teh eta kondisi rohani, kondisi batin di mana urang boga rasa sieun ka Allah. Da jelema nu tara ngaji mah mulai ka sieun atuh sok. Nya da nyaho haram jeung halal ge teu tara ngaji. Tapi jelema nu sok ngaji mah ngadakeun kajian, ngadakeun ceramah aya ka sieun. Dina heueuhna kita terpuruk manehanana dina kamaksiatan bakal mualilat teuing, bakal buru-buru taubat teuing. Da sabab naon aya rasa khusyah sieun. Ada rasa sieun teh intina mah eta entok eureun ngaosnya. Nepi ka paeh. Wa qala sallallahu alaihi wasallam manin taqala liya ta'allama ilman ghufira lahu qabla ayyahwa. Sing sajalma anu ngalangkahkeun sampean aya tahawala masyian eta mah bade mapa au raqiban atawa kana motor nunggang tutunggangan numpak kuda numpak onta min mahali ila mahalina haram tina tempatna kana tempat sajen maksud dia ta'allama ilman maksud arek neangan ilmu maksudna ilmu min ulumi syar'iyyati maksudna ilmu syariat bukan ilmu teu parusan geus sing saja manu ngalengkakeun sampean pikeun eta mah bade mapah atawa tutunggangan tutumpakan pikeun milari ilmu maksudna teh lain rek nyieun konten YouTube lain berarti lain arek naon tambah kesel di imah mah musingkeun pamajikan ngawek wae aing mending ngaji lain eta mah murni sejak karana Allah rek micieun kabodohan arek nangtungkeun agama Allah rek neangan ridona Allah rek neangan ridona Rasulullah dengan cara ngaji ka masjid ka madrasah pamit di mana wae ghufira lahu qabla ayyahwa maka bakal dihampura dosa-dosa eta jalma sebelum melangkah mahamuran Allah Subhanahu wa taala sangameh ngalengkah eta jalma geus buru dosana atuh da ngandalkeun tobat mah urang pimanaeun ngandalkeun tobat mah geuningan urang teu daek tobat larang mangasa ukur istighfar nya urang mah daek tobat teh di mana geus nenggar cadas kakarep daek tobat jigana film ajab gitu tengah Indonesia geus nenggar cadas heula kakarep daek tobat urang mah
lain tobat urang mah saukur istighfar. Mudah kadinya mah urang mah geus kudu istighfaran deui. Jadi istighfar urang teh kudu diistighfaran deui. Cek Kanjeng cek Sayyidina Ali karramallahu wajhah istighfarukum yahtaju ila istighfarin. Maneh mah istighfar teh kudu diistighfaraneun deui. Anu kahiji mah nya, anu kahiji mah istighfar teh dina dosa. Istighfar nu kadua urang mah istighfar dina istighfar urang nu heula. Sababna istighfarna urang mah heureuyan. Urang mah heureuyan. Astagfirullahaladzim liman walidayya wa li washabil. Masa ukur maca nya hate mah teu milu, rasa mah ka mana, pikiran mah di mana eta teh. Mantakan istighfar urang mah kudu diistighfaran deui gitu. Sabab dina istighfar nu kahijina teh teu bener, kudu diistighfaran deui. Mudah kadinya mah pimanaheun geuningan urang teh da tobat teh geuningan can bisa. Ya. Tobat teh can bisa urang teh boh dina dosa gede atau dina dosa leutik can bisa. Nah, aya di antarana jalan pintas supaya jangan gugurkeun kana dosa-dosa urang adalah mencari ilmu eta. Ngan kade ulah salah paham. Berarti dosa gede ge bisa dihampura meureunnan ku cara ngaji henteu. Enten deui min dambil sogoir maksudna mah dosa-dosa arawit. Jadi ulah gagal paham, misalkan orang baheula teh sok mabok, baheula urang sok judi, baheula teh urang sok zina. Arek tobat teh da mending kade ngaji we cenah ku ngaji ge murung dosa teh. Salah eta. Angger ada dosa gede mah kudu tobat. Dosa zina, dosa maehan, menjadi tetangga, membunuh. Jeung nu sanes pirang-pirang dosa agung eta kada ditobatan. Moal beres kungan saukur neangan ilmu nu dimaksud di dieu nya, dimaksud meuna dihampura dosana ku Allah taala sebelum dia melangkahkan kaki. Maksud apa dosa-dosa min damis shaghair, dosa-dosa anu arawit. Jeung deui dosa naon deui? Dosa anu merupakan hak Allah. Hak Allah. Ya, dosa-dosa hak Allah unggul. Ada dosa hak adami mah lain deui. Dosa modelna hak adami teh maling rambutan batur atawa orang misalkan hayang nyenghil ye nyelap ustahar daging nyelap isi daging teh kana huntu hayang nyenghil motongkeun we pager batur teu pirang dipotongkeun mah sagede jarum sagede kieu kan eta ge jadi dosa hak adami baru kan mau diperhitungkeun kitu saksanajan sateu sapira eta teh bakal diperhitungkeun pake we nyenghil dosa tak urang wajib urang minta hampura kan boga eta teh marukan dosa komodo maling hayang ya komodo maling duit rakyat ya anu triliunan. Bakal dihampura dosa-dosana sebelum dia melangkah sebab kitu sote idza arada bidzalika wajh Allah taala kitu sote manehanana lamun tema maksud mencari ridona Allah subhanahu wa taala. Lamun aya anu lain wah henteu. Man kade ulah dihuruykeun nya cek kamari ge cek pengajian meh aling kali geus dihampura urang rek ngaji begitu rek ngaji teu jadi cenah penting mah dosa urang geus murudo teu jadi ngajina alah ayo mohon tong gitu emang malaikat bisa dihuruykeun nya ayeuna qala sallallahu alaihi wasallam akrimul ulama fa innahum indallahi ulama'un wal jaddidu imanakum bi qawli la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha
Amin ya Allah. Halal islami wa sunnah wa tawaffana al imani wa taubah. Allahumma ya alim lima yakun bina syaram Allahumma ya alim ikfina rama yanzil qabla yanzil hatta la yanzil. Allahumma rabbana bil basari amin amin ya Allah ya rabbal alamin wa nasiru bidal qur'an amin wa shifa amin ya Allah ya rabbal alamin amin ya Allah. khususan amin ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil amin ya Allah. amin ya Allah. amin. Wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.